Yah, kabeneran eung. Naon? Rek dijual. Lah dijual usum hujan ini trek diseuseuh. Menang yeuseuh. Hayang. Hayang sabaraha. Lain deh yang sabaraha menang yeuseuh ieu teh. Ucu teh boga pisan heueuh ieu teh. Ucu teh boga pisan selimut, hayang sabaraha. Nek moal dijual ulah diseuseuh. Mahal-mahal teuing meni 50. Bayar 15 ribu we da imah urut. Ya Allah, ya Rahman. Moal ngajual simut abi mah ceu. Moal ngajual simut. Lah tarik-tarik ting geus aya si Uwa era si Uwa masuk kanggeunggeureuhkeun. Be 15 atuh. Di duitan ayeuna. Da moal ngajual simut ceu abi mah. Yeuh. Pulangan. Ah, abi kan atuh ah kan bae aing mah. Rek meuli deui mun ulah ngomong ka si Uwa, si Uwa mah ampun. Bibirna juga bibir awet Oh, bae nuhun ya. Apa udah beda-beda ka batur. Moal. Dari namerek diseuseuh atuh musim hujan. Pulangan. Geus sakieu we. Hai. Geus sakieu we. Nah.